Datang ka kuari kitu bae kiai dakwah teh anu ngamusuhan loba, nu ngadenge aya. Jelema anu manut loba, anu bangkawara geus bisa tukangeun nyana atuh loba. Nu mata kula kudu nyeri hate. Sapangkat Kangjeng Nabi bae ge teu milu kabeh ka Kangjeng Nabi atuh komo urang. Geus sakieu ge geus alhamdulillah. Nu mantak pangistimewa kiai teh nu bersyukur. Syukurna kiai mah kieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika manehanana ngaji, alhamdulillah Gusti abdi mah syukur, hiji dibere bisa ku Gusti, kadua dibere didarengekeun, katilu ieu nu paling anugerah mah antara kula jeung nu ngadengekeun teh sarua pada-pada dibere taufik jeung hidayah. Tah syukurna kiai teh kos kitu tah. Ketika dak bae anu ngomongkeun kudu syukur cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Mun aya kiai haju diaromongkeun, ku jawara diomongkeun, ku lurah diomongkeun, ku camat diomongkeun, ku bangsa kiai-kiai diomongkeun, alhamdulillah syukuran, alhamdulillahirabbil alamin. Sebab naon? Loba dosa di awak nu moal beak lamun lain diomongkeun atuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dina harti annaka la tastati'u dzalik fasbir hatta yahkumallah. Sabar bae, laksanakeun dakwah terus hingga turun keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Muhammad, cek Gusti Allah, walau sya Allahu lajama'ahum 'alal huda. Lamun Allah ngersakeun atuh ku Gusti Allah dihijikeun bae kalep itu teu kudu make anjeun. Langit nangieun kaula, bumi nangieun kaula, manusa nangieun kaula, kabeh nangieun kaula. Mun kula ngersakeun atuh geus teu kudu make anjeun. Ya, budak iman ka aing kabeh atuh ya kumaha aing ieu? Atuh kumaha aing ieu? Cek Gusti Allah ngan aing teu ngersakeun. Ndek neuleuh datang ka mana kegigihan dakwah anjeun jeung datang ka mana kabangkawarahan orang Mekah can sakumaha ieu mah Muhammad. Terus terus Kangjeng Nabi dakwah terus, walakin lam yasya dzalik. Ngan aing teu ngersakeun ndek neuleuh anjeun. Ndek neuleuh anjeun datang ka mana dakwah teh jeung ndek neuleuh kebangkarahan ku Permekah. Lain sakadar kuari man. Cek Gusti Allah. Jang deuleuheun engke di tahun 2013, tahun 2012 urang Cikupa supaya ngadenge. Supaya ngadenge urang Ketos, urang Kendal, urang Pasar Kemis. Urang Cilongok Onam teh mah sabodoh lah. Supaya ngadenge sejarah anjeun, kegigihan anjeun. Supaya nyaho sejarah anjeun, keistimewaan anjeun. Pantang mundur, dicaci, dimaki, diciduhan, diusir. Supaya kanyahoan ku umat, kebangkawarahan kafir Mekah menganiaya seorang Rasul Allah. Supaya kiai engke di tahun 2012 ulah asup ka Golkar. Itu kos kitu kan da Golkar Golkar atuh. Supaya terus gigih pantang mundur. Terus dakwah tanjerkeun agama Allah. Pahit pasti pahit pasti. Kakarak diomongkeun mah ulah sok sedih. Kakarak teh diondang ngariung ku tatangga jeung teuing. Kajian teuing di ditu aya raramean aing mah aing teu kadeuleu kiai meureun pan aing kiai. Teu kaondang batur mah baraling marawa berkat aya aing mah diondang ge henteu. Ulah kajian. Tah mah sediheun amat teh kiai ku sakitu bae. Terus bae terus. Dakwah terus. Ajakan. Konsepna ikhlas lillahi ta'ala. Mun aya batur dakwah alhamdulillah bisaan aing mah henteu bisa. Dukung. Mun aya batur mantep, Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nyana mah geus hebat jasa geus segala rupa bisa. Doakeun. Lain kieu si eta diondang di dona aing henteu goblok beureun. Atuh aing teu kabeuli Innova. Si eta mah geus kabeuli deui kabeuli deui. Ih, tah si kiai kunaon deudeuleunna ka dinya bae. Bareng tanjurkeun agama Allah urusan kos kitu mah tah mah geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfud geus aya tulisanna geus anggeus. Diudag-udag ku urang lain milik urang mah moal. Cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae. Cicing bae urang disugihkeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus, urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu, bakal kitu, bakal kitu, atuh deuk naon make jadi hasud. Geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus. Si eta tahun sakitu lahir, maotna sakitu, salila hirupna kitu, bogana ngan sapeda kempes doang. Saya tulisanna. Geus aya tulisanana deuk kumaha tuh. Si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji, apruk-aprukan ge ge ge, bogana ngan datang ka sekupi doang. Geus aya tulisanana. Geus anggeus bakal boga sawahna sakitu. Jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon make hasud. Geus rapi geus, jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah. Tinggal ngalaksanakeun dakwahna urang. Urang dakwah bisa amil doang jeung jurumnya dakwahkeun. Dakwahkeun ka mamana ge amil bae jeung jurumnya, diondang ngariung ge ilamana lawamila bae. Pas muludan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. "I'lam annal awamila fin nahwi mi'atu amilin." Ternyata amil eta aya 100. Jumlahna kabagi dua, lafziyatun wa ma'nawiyatun. Hiji amil lafzi, kadua amil bangsa manawi. Lafziyatun mina cak masyarakat euy muludan ieu mah ke tenang heula engke ge aya. Engke ge aya. Atuh bisa amil amil bae. Engke cak masyarakat teh ulah diondang deui nya mah ilam deui ilam deui. Aja nih bisa da sakitu. Kula mah inget ka Um Saleh bae eta Um Saleh dirinya di mana di Pangodokan. Baheula sok diajak-ajak ku abah hayu muludan rajaban abah mah panderi ge kaya waktu ngomong ge waktu henteu tah kakolotnakeun ka dieu. Keur ngora ge kitu bae. Um Saleh teh sok aya bae inget bae. Ceramah di Pasar Kemis tadi dina Haji Sungut kula kadedeleukeun bae. Rukun salat 6. Rukun salat tidak kurang tidak lebih 6. 6. 6. Ka tukang 6. Terus dibejakeun hiji-hijina beres, beres. Diajak ka dieu ka Masjid Gelam Haji Muhammad Nur baheula tadi geram teh aya tadi dinya pas Saleh. Terus ceramah deh. Saudara-saudara sekalian, rukun rukun wudu 6. Ya, ini ada 6. Hati-hati kalau nanti ada orang yang membawa paham rukun wudu itu 7 sesat. Atau dikurangi menjadi 3, lebih sesat lagi. 6. Diondang deui ka ditu ka Cilongok Gandung, ngilu deui kula aya deui Um Saleh. Dulur-dulur saudara-saudara, rukun wudu 6. Cakula ieu mah asana ieu bae. Bener bae di Cilongok di dieu sarua bae. Di dieu ieu pas di majelis ieu ieu baheula zaman abah aya nyana. Wuh jangkung jelema ne. Saudara-saudara ahli pengajian, hati-hati rukun wudu 6. Tapi kapake bae. Datang ka kuari terkenang bae. Datang ka kuari terkenang bae. Pas katerep aya Um Saleh pasti rukun wudu deui ya. Aduh Masya Allah, tapi hirup eta baheula di Pasar Kemis mah bener diondang teh ka Gelam, diondang teh ka Gembor, hirup ieu mah lain lalagaan. Muludan Rajaban teh lain kuari bae di daerah dieu mah. Kula keur leutik teh kan baheula mah leumpang ka Terep, kemudian ka dija ka Waru, di Waru ge sababaraha masjid, ngan asa baheula mah lain ngomong muludan teh lain ngomong. Terus datang ke etek segala kali itu ke etek terus ke kawaron muludan teh santri teh asal di bulan mulud teu masak santri mah berkat ambalaya. Wah jasa muludan teh baheula mah. Oh, datang ka geus dipanggul ku santri teh. Jadi bener-bener muludan teh karasa ruhani na aya atuh beuteung ge poha. Kuari mah ceramah datang ke jam 2 balik mawa aqua. Nek asana. Santri gaya nu utah datang ke pondok. Kunaon sia lapar aing. Tas muludan sia lapar atuh. Eueuh berkatan cek cenah teh. Oh, ngan dibere huahehe huahehe doang tuh. Aqua mah atuh loba di dieu ge cek cenah teh tah. Di mana? Tah, deket masjid. Cai satelit. Naon bedana jeung aqua. Kurang berkat. Ji cenah kieu mah berarti hayang berkat lain, hayang berkat ngabandingkeun zaman baheula jeung zaman kuari. Jelemana teu pati palalinter, hormat ka kiai, aju ngatu ngajina ge asal beres tas maca ya Nabi salam ngomong teh saurang nyaritakeun eta, beres manggul. Satu pohara jasa geus muludan teh magnetna teh gede. Eh, kuari waktu muludan teh kos itu bae. Oh, berkata. Teh Muhammad, andai kata anjeun mampu kasapatala, mampu kaluhur langit dek nyokot ayat jang nembongkeun ka ahli Mekah supaya iman, laksanakeun ku anjeun, tapi anjeun moal mampu. Kos kitu ge jaku kaula teh dibere kamampuan geus kuari mah sabar bae hatta sehingga datang hukum ti kaula, cek Gusti Allah. Jalamun aing nu agung ngersakeun kudu iman kabehan atuh aing ge atuh moal hese capek ja aing mah mampu. Ngan aing hayang ningali, cek Gusti Allah, datang ka mana kagigihan anjeun sebagai rasul aing, jeung hayang nyaho jeung datang ka mana kabuang kawarahan kafir-kafir nentang kana ayat-ayat aing. Ieu teh lain jang sakadar kuari tembongan, teleueun deleueun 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 jang umat-umat nu baraheula, sebab engke anjeun bakal maot. Tah eta diteruskeun ku para ulama. Geus aing mere kapan engke bakal, cek Gusti Allah, al ulama warasatul anbiya. Anjeun maot teh teu ninggalkeun pabrik, anjeun maot teu ninggalkeun ladang, anjeun maot teu ninggalkeun berbagai harta. Nu ditinggalkeun ku anjeun teh papan ilmu anjeun diteruskeun ku para ulama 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 ulama. Engke ulama teh nyadap kana carita anjeun. Tuh nabi urang nu ku urang dituturkeun dakwah teh sakitu geh mawa mukjizat, geuning diciduhan, geuning dilecehkeun. Atuh urang mah kakarak sakieu terus bae tah supaya dideuleu engke ku umat-umat di akhir, ku ulama-ulama di akhir. Tah jang contoheun teh supaya kadeuleu bangkawarahna kafir nganiaya ka anjeun Muhammad. Oh jahe ulah juga gelok. فلا تكونن من الجاهلين. Betul lamun anjeun haju ngarasulama Muhammad diangkat jadi utusan kaula, cek Gusti Allah, kakarak sakitu bae ge haju anjeun teh DPDP hayang diturunkeun ayat deui nembus ka taneuh naek ka luhur langit. Atuh eta mah kos kitu mah poho kana kersaning aing tama Muhammad. Lamun poho kana kersaning aing, poho kana maesiah aing, atuh anjeun teh sarua jeung nu bodo. Atuh berarti tama aya ge nu bodo tama nu kos kitu mah pan anjeun mah pilihan kaula, cek Gusti Allah. Geus ulah akur jeung nu bodo. Fala takunanna minal jahilin. Maka ulah anjeun atuh ulah aya anjeun Muhammad tergolong golongan anu bararodo. Nu bodo teh kumaha? Nu bodo mah kos kitu dianiaya, diciduhan, dilepehan, diomongkeun haju bae poho kana kersaning aing, panang aing kabeh ge. Anjeun kos kitu tenang aing, umat kos kitu tenang aing, kafir kos kitu tenang aing. Atuh lamun sakira-kira ku aing dihijikeun supaya benang jadi bodak boga pituduh mah atuh gampang jasa. Itu mah kumaha kersaning aing. Geus tugas si anjeun mah Muhammad dakwah, adapun daek jeung teu daek lain urusan aja, urusan kula, cek Gusti Allah. Kumaha kersaning aing. Kakarak empeh Kangjeng Nabi. Oh jahe. Ya Muhammad, innama yastajibul ladzina yasma'un. Teu aya lian jelema-jelema anu nyubadanan ka pangundang anjeun, anu ngaijabah kana pangundang anjeun, ka ajakan anjeun, jelema anu nuturkeun ka ajakan anjeun mah, jelema anu manut ka ajakan anjeun mah eueuh deui iwati alladzina yasma'una, jelema anu ngadarengekeun ka omongan anjeun. Ngadenge teh lain sakadar ngadenge, tapi sima tafahumin wa tibarin, ngadenge nu bener-bener sampaikan ka detail paham jeung dijadikeun itibar. Di mana-mana anjeun dakwah kemudian ngadenge nuturkeun ka anjeun, engke ge aya teh nu kitu jelas nu bakal nuturkeun ka anjeun, nu bakal siap dakwah jeung anjeun, nu bakal siap ngabantu anjeun, nu kena dakwah anjeun jelema nu ngadenge ka anjeun. Datang ka kuari kitu bae kiai dakwah teh anu ngamusuhan loba, nu ngadenge aya. Jelema anu manut loba, anu buang kawarah geus bisa tukangeun nyana atuh loba. Nu mata kula kudu nyeri hate. Sapangkat Kangjeng Nabi bae ge teu milu kabeh ka Kangjeng Nabi atuh komo urang. Geus sakieu ge geus alhamdulillah. Nu mantak pangistimewa kiai teh nu bersyukur. Syukurna kiai mah kieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika manehanana ngaji, alhamdulillah Gusti abdi mah syukur hiji dibere bisa ku Gusti, kadua dibere didarengekeun, katilu ieu nu paling anugerah mah antara kula jeung nu ngadengekeun teh sarua pada-pada dibere taufik jeung hidayah. Tah syukurna kiai teh kos kitu tah. Ketika dak anu ngomongkeun kudu syukur cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Mun aya kiai haju diaromongkeun, ku jawara diomongkeun, ku lurah diomongkeun, ku camat diomongkeun, ku pangsa kiai-kiai diomongkeun, alhamdulillah, syukuran, alhamdulillahirabbil alamin. Sebab naon? Loba dosa di awak nu moal beak lamun lain diomongkeun batur. Aya dosa-dosa nu kuduna beakna diomongkeun ku batur. Nu batak ulama osok nitah, rah, omongkeun aing ku sia atuh. Omongkeun aing, abeh aing beak ke aing ka sorga sia mah ka neraka. Bersyukur kiai teh di mana aya sempadanana eueuh kiai mah. Kiai Allah mah selalu bersyukur ka Gusti Allah. Jadi di luhur syukuran nu biasa. Bersyukur teh lain sakadar bersyukur bisa ngaji. Bersyukur dibere bisa jeung dibere nyambung tah eta teh kabehan syukuran ku anjeun. Anjeunna bisa ngomong, bisa nyampekeun, jelema bisa ngadengekeun jeung bisa make. Tah di luhur eta eta teh nang Allah, syukuran ka Allah nu geus ngajadikeun anjeun jeung masyarakat seperti gitu. Mantak moal aya kukumaha jeung nu sugih akur bae janang Allah. Daek ngajina nu sugih teh nang Allah, daek ngajina pejabat teh nang Allah, daek ngajina nu susah teh nang Allah, daek ngajina jawara menang Allah. Lamun ku urang di aku balik deui gitu. Asal urang ngaku bae tah nang aing tah nyana ngaji teh ta teh ngadengekeun aing kaharti asa nang aing, asana engke ge saminggu, 2 minggu, 3 minggu geus mah. Asal di aku bae cak Tuan Syekh Abdul Qadir, asal di aku nang urang teu darekeun ngaji. Tapi lain nang aing, nang Allah, aing nage bisa ngomong jeung bisa ilmu teh nang Allah. Geus aing mah ngan sakadar alat Allah, aing dijadikeun alat Allah, satungtung ku Allah dijadikeun alat Allah, tah jelema teh ku alat Allah. Eta teh daraekeun, geus aing bersyukur ka Gusti Allah, lain nyukuran sorangan, nyukuran itu nage terus. Jadi syukuranna kakabehan. Geus alhamdulillah, matak akur bae ge jeung sabaraha jeung saha-saha ge. Datang jelema ngora keneh lalaki, alhamdulillah tanya. Datang aki-aki tanya. Datang nini-nini tanya. Datang gadis, atuh nini-nini bae ditanya tuh kumaha gadis. Akur bae hartina akur bae kena ka dituna. Geus bal ayana sebab naon? Bersyukurna langsung ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, nyukuran diri dibere bisa. Anu hebat salat ge pergi tuh salat teh. Urang salat Allahu Akbar. Urang mah kakarak datang ka ngahartikeun babacaan urang lain jore bagus. Eta teh geus aya peningkatan ngaranna. Begitu urang baca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah anu Maha Rahman Maha Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin, sadaya puji eta tangtu ka Allah nu mangeranan alam kabeh. Eta mah urang jadi penerjamah ngaranna kos kitu. Engkena tungtungna sadaqallahu maha besar Allah. Berarti salat ini diterjemahkan oleh saya. Nah, eta kos kitu terjemah bagus, eta geus aya peningkatan. Naik deui saeutik mah lain eta. Eta mah geus biasa santri mah tah mah ngamaknaan kos kitu mah. Allahu akbar, alhamdulillahirabbil alamin. Ngarasakeun maca kalam Allah. Teu sakabeh jelema bisa maca kalam Allah. Berateun batur mah tapi ieu kaula mah dibere ku Allah tanaga lisan kabeh dibere bisa tah ukuran eta. Naik deui saeutik lain eta. Ku Gusti ieu keur dijadikeun wayang. Kumaha wayang? Wayang mah teu daya teu upaya, nyilek dicileukeun ku dalang, tungkul ditungkulkeun ku dalang, isuk pageto mah diasupkeun ka sigotaka. Beak geus kabeh, geus teu daya teu upaya sapira wayang, urang teh terasa wayang. Ngan eta mah lain ucap tah mah kos itu perasaan. Geus ieu mah ngaji geus ngaji rasa. Allahu Akbar teh maknana lain Allah nu agung, tapi geus hese ngamaknaanana tah mah geus terbiasa tah mah ngaji sapina. Geus Allahu Akbar teh nu kabayang Allah nu keur ngagerakeun urang, sungut urang maca Allah, leungeun urang takbir, awak urang ieu nangtung. Tah eta teh geus lain kudu dikitu-kitu, ngan eta mah terjemahanana bakating ku deket jasa jeung Allah. Allahu Akbar. Geus leungit Allah nu Maha Agung mah. Lantaran geus aya dihareup. Urang teh lamun nyuratan ka kabogoh ku ari teh. Engkau adalah kekasihku tercantik di dunia. Tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu. Terik matahari yang panas menjengat, ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, teh pohara jasa, pohara jasa. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Masya Allah, wassalam Jeki. Dibaca ku itu ngeleket teh. Eta bisa teh asa jauh jeung nyana. Jauh teh jeung bebene, urang bisa kos kitu. Ketika urang hareup-hareupan jeung bebene, wajahmu ditolol atuh. Geus lain ulah-ulah, geus wajahmu wajahmu geus deket mah toel. Geus toel, geus ulah wajahmu wajahmu ku ari mah geus. Geus bae langsung toel, urang lagi peureum ge ditoel-toel we terus. Geus lain wayah ngomong, lamun jauh urang ngomong, lamun deket ba atuh geus sulit aku berbicara di hadapan. Tidak ada yang dapat kukatakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek, ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, suara jasa panetan. Oh, geus lah terus, tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya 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 ragapan-ragapan. Ya keur carita, jauh mah urang bisa jeung surat, deket mah teu bisa. Henteu bisa urang di jauh mah, di jauh santri ge ku sok kadenge. Halo, Sarwiti, I love you. Coba deketkeun ta awewena. Tek tek ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Oh, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tak ieu ge ka Allah, nu jauh bisa alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yaumiddin, terjemahkeun ku hate, jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deket mah, eh sia naonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillah alhamdulillahan. Allahu akbar atuh geus nyaho aing akbar ku sia kunaon disebut. Atuh kumaha tuh? Atuh lah disebut atuh sia aing geus aya di dinya. Mentak salat lagi beda. Atuh lah kos kitu mikung ngaranna. Anu mantak tetep syariat mah syariat, ngan geus liwat ti syariat alamna kuali geus alam thariqah. Geus salat lagi geus lain deui asa aya Allah teh Allahu akbar geus lain Allah nu Maha Agung. Geus hese eta mah hese diterjemahkeun lah sebab salat perasaan kamari keur di syariat nyana Allah yang Maha Besar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maha suci Tuhanku yang maha agung. Eta mah terjemahan. Ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu. Ketika geus deket geus deket jasa jeung Allah, wa nahnu aqrabu min hablil warid. Asa kadeuleu Allah teh. Kamari mah asa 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 dideleukeun, kamari mah asa neuleu. Aya asa dideleukeun mah jauh keneh, ieu asa neuleu, asa neuleu ka Allah teh, deuleu ka Allah. Emang deuleu ka Allah kumaha? Pan aya asma jeung sifatna. Aya neuleu zatna, neuleu zatna mah engke urang edan. Moal kuat Kangjeng Nabi Musa ge neuk neuleu Gusti Allah di Gunung Tursina. Eta teh lain edan-edan deh, sakar ngaranna, sakar teh fana ngaranna. Leng poho tina dunia inget ngan ka Allah doang, fana ngaranna. Tah kuari ge kuari urang tah lamun luhur pangkat kos kitu bae ketika salat teh Allahu Akbar. Geus hese caritakeunana terus babacaan teh asa ditungtun ku Allah, asa Allah bae. Ieu mah keur carita deketna ka Gusti Allah. Nah, iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un. Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangadak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun, iman ka kaula. Alladzina yasma'una, jelema nu ngadarangekeun, setelah ngadenge terus nyana maham, terus nyen iktibar, nyen contoh leketeh hatena teh, oh heuh, nu diucapkeun ku Muhammad teh bener, pangeran teh Allah allazi khalaqas samawati wal ard al-zahir wal batin, terus warahmanur rahimul malikul qudus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, terus teh teh asma-asma Allah ngaranna. Tak ieu Gusti Allah teh kos kitu tah tek. Oh bener, Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi Rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an, digawe naon, belajar henteu, sekolah henteu, masantren henteu, guguru henteu, ngeguru henteu, tapi ternyata bisa. Lamun lain mukjizat moal bisa. Nu mantak mukjizat teh sambarangan, teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim, teu sakabeh jelema dibere mampu maca mukjizat, teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mukjizat, teu sakabeh jelema ngajelaskeun mukjizat bisa, lantaran eta mah jelema pilihan, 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 pilihan Allah. Nah, ieu mukjizat teh lamun urang ngadengekeun uraian Al-Qur'an leket hate. Al-mujiz, al-mujiz teh hartina ngapeskeun. Urang jawara geledegan ngadenge uraian Al-Qur'an, eueuh nanaonan horeng awak aing. Janu gagah mah Gusti Allah, janu hebat mah Gusti Allah, nu maha kawasa mah Gusti Allah. Aing gagah sote di lapangan, ku batur di jawara-jawara horeng. Aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunanan ieu mah jadi kerak neraka leket. Ketika aya kiai pohara jasa elmuna, kemudian ngadenge uraian Al-Qur'an, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah, tah ilmu Kangjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna, ilmu Kangjeng Nabi Khidir bae nu sakitu hebatna, lantaran kahebatanana teh geus hese ngajag-jagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah. Dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut, aju simeut sukuna dikalautkeun, sanggeus sakitu nyana kaluhur aya ngeclak cai dina suku simeut, nyakcak deui ka laut. Cak Kangjeng Nabi Khidir, ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak tina suku simeut ka laut. Tah laut ilmu Allah, ilmu urang mah nu ngecelakna. Atuh leutik saha lain papatah cek Kangjeng Nabi Khidir. Geus kiai, profesor, dokter anu sakitu hebatna, agung ku elmuna, sasar sia. Mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung. Eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jat teu daya teu bae. Ku batur di kiai-kiai, Gusti, ku di kiai-kiai, ku batur di buya-buya. Ih, banyak di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah. Di abah-abah atuh abah mah dukun beureun ka dituna. Lemah di hareupeun Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ndek naon di hareupeun Allah nu dibanggakeun, ndek naon di hareupeun Allah nu disombongkeun. Gagah tandingan Gusti Allah, ilmu tandingan Gusti Allah. Orang-orang mah abid, orang-orang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah. Nang saha eta tanya hok itu? Al-Qur'anul Karim, al-mujiz Quran ngapeskeun ka setiap jelema saha bae. Lamun dek aya uraian Al-Qur'an leket teh Masya Allah, eta encan diwirid, kakarak diuraikeun geus ngaleket teh wirid ku ari. Aya awewe nyiduhan ka urang, sambat ka nia aya tolol teh budak. Cek nya aing teu boga tasbih kao kamarena. Es aing neangan heula ka Cisoka aing. Cisoka mah loba ahli hikmat, datang ke Kiai Cisoka. Baca tah. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم sajid. Mun sia can sujud di hareupeun aing ulah pajar kaoka. Wirid ku urang bener. Waduh, mamawa samping, Masya Allah. Mana Ipin, mana Ipin. Eta Al-Quran Al-Mujiz, eta Al-Mujiz. Baca ku urang dek perang jeung kafir, baca kaf ha ya ain sad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyum. Nu hirup ba Allah. Mun abdi geus dihirupan ku Gusti Allah, musuh Gusti paehan, der tembak des asal ulah lempeng ka jana bae moal kena. Ye, emang kumaha eta lah Al-Qur'an Al-Mujiz. Ku ari mah ulah waka dipake, baca bae heulanan lillahi ta'ala. Ke menghadapi kafir emang di Irak nu mantak urang di Amerika loba nu asup Islam kuari ribuan. Emang kunaon gara-garana? Ditembak ngarebul urang Irak teh nu paeh mah geus puguh paeh. Loba nu kajadian tembak des. Cih, tembak des. Tembak dia 3 kali des. Sini, sini, Pan sieun ieu teh mah mau lari kemana? Mun ngomong urang mah mau lari kemana? Ini negara Irak, negara saya. Kemana kamu lari? Kelepak papan sieun, sok kota senjata. Kotrek. Heh. Ah. No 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 no. Awas ya, dekil ya, dekil ya. Masya Allah, tidinya lah mencara kurang ampun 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 ampun. Syahadat, baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah, tungtun wa asyhadu lain saetik dongeng Irak teh seperti eta. Kunaon eta eta dibaca tah. Kaf ha ya ain shad ha. Ngan macana kumaha moal dibejaan atuh ku aing. Itu sia ke garelut melulu deui. Ji atuh Al-Qur'an mah deuk naon wah. Pokokna mah mantap jasa geus. Eta Kiai Soleh anu di ditu teh di mana di kitu Madura. Anu manehanana tapa kemudian dilingker ku naon ku areuy, kemudian ku akar. Geus 20 tahun pan cicing bae di dinya teh bae kapanggih ku anak raja ende muriang nu kudu di kitu ngadahar daun tangkal eta. Nyokot begitu nyokot dulu ke handap aya jelema eta. Nah, ieu bae dibawa ka ditu di naon kata disalametkeun. Poho tak ka daun eta. Disalametkeun begitu datang ka dia diurusan pan ku anak raja cager padahal can minum. Daun nu dimaksud teh horenganan lain daun titah neuleuh doang petunjuk Allah lain sadaun-daunna di handap aya saha. Eta geus kasimpulanna mah pan eta teh jadi kawin bae ka dinya tah. Gara-gara daun pan kawin. Pan kawin. Urang masa gitu datang bae pan embung. Nyana mah pun tapa bae pun daek teh anak raja jadi kawin mah jadi bae geus kasimpulanna mah nyana ka gunung deui begitu endek la wudu eueuh cai pan cai ditambai di luhur gunung dai tambah. Cek urang mah hei cai ka dieu kaula deuk salat naek cai ka luhur teh datang ka kuari pan aya bae di luhur heran ti handap naek ka luhur pan urang mah di luhur ka handap ge teu ngocor-ngocor jauh listrik mati handap ka luhur otak pake naon eta make kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu hei cai ka dieu nah kan ya Allah ya Rabbi. Masya Allah cai di handap nurut ka luhur teu kaharti ku ieu tah teu kaharti naon eta ih atuh kabeh makhluk Allah ku Allah geus nurutkeun batu nurut bae tah Hasan Basori jeung santrina 40 deuk ka Mekah pas jasa pelebah kitu pelebah kitu pelebah kitu di Irak keneh. Di Irak teh kebeneran gitu ngendong di imah nini nini jeung santrina 40 pas dek magrib. Pas dek magrib cak Hasan Basori coba neangan cai eueuh cai aya ge nini nini ketok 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 ni ulah ieu dek salat magrib ieu eueuh cai cai di tukangan imah cak nini nini tukang ini mah jalma aya geus sumur doang atuh heuh eta parenti nini ngala wudu ya eueuh timbaan emang butuh kene timba ya. Hasan Basri geus kiai mun kuari mah sejuta umat lah. Sejuta umat lah geus. Eta cek Kiai Hasan Basri ni atuh eta mah jero jasa cai ge. Atuh heueuh cek ini kula mah atuh geus ngala wudu. Ieu timbana mana kula mah geus 30 tahun tilok make timba. Haju. Atuh eta bae digerokeun cai. Ya. Cek Hasan Basri. Coba-coba nih coba. Ndek ngala wudu emang jeung santri 40 ye. Oh, sugan teh mah geus bararisa cak nini. Cak Hasan Basri aing kiai-kiai isin jasa aing ge. Bener bae. Ai cai kaluhur ye aya Kiai Hasan Basri jeung santri nek ngala wudu. Cer. Lain ngala wudu ngahaneng bae Kiai Hasan Basri. Cak jare ini sorangan bae ku hebat-hebat euy. Ayo budak sia ngala wudu. Ai mama aing mah geus puyang ye. Ngala wudu budak santri dong kabeh 40 terakhirnya nah beres salat guys cak Hasan Basri moal jadi aing ke Mekah. Santri siap 40 nu aya santri nu milu ka Mekah balik ka ditu ka pondok ka mondok ka imah teh ka pondok los. Emang kunaon mama mah deuk mondok di mana? Di dia di nini nini. Mama di kiai kiai ayo butuh kene katiba mama mah ieu. Atuh Pas baralik baralik santri tinggal nih ke Hasan Basri gendong di hareupeun imahna leutik. Baca nini pan eta sakulah Hasan Basri. Ye pan atuh di dinya we mondok di dieu nih. Di dieu mah pondok cek nya teh nini mah sorangan we henteu deuk mondok bae di dieu nini. Ieu tuh mondok teh atuh pan kudu puguh. Heuh ieu ge puguhkeun hayang naon tuh cek nini teh. Hayang bisa kos nini kitu tah hirup. Henteu cek nini kalau mah tilok ngagurukeun tuh nu asli mah kos kitu. Lain dipajang torikoh. Siapa yang mau masuk torikoh diharap ke sini pakai mahar. Je seret habek ya kos kitu. Toriko sih sakumaha surat undangan disebarkeun. Toriko mah bagian batin ngomong ge lamun lain keur nyurahkeun mah ulah, kecuali penerangan ulah ngabejakeun kula norekat batal eta kos kitu. Masya Allah geus bagian batin atuh deuk dileungitkeun ria ujub takabur kuari sombong aing ye torikot Usmaniyah Haji Usman meureun sia mah Ghazaliyah Haji Ghazali meureun ulah we cek nini teu ngagurukeun ieu mah jang sorangan henteu nilai ieu mah wayahna bae henteu lah cek nini teh kula izin ka Allah cek nini teh moal ka ngagurukeun kula ge nyaho teh henteu ni kula mah kajian kuku moal balik nek mondok bae di dieu teu nanaon teh rek mondok di dieu mah ngan ulah mawa bekel ulah mawa baju ye patut aya mawa bekel kene jeung mawa baju mah teu mah lain dek mondok dek rekreasi bawa balik ka ditu bekel kabeh itu eta dahar pan Allah mah sugih menta bae ka Allah tawakkaltu ala Allah. Si eta sok dibabaca cek cek Ki Hasan Basri ku aing tawakkaltu tawakkaltu horeng aing mah tawakal nah lain tawakkaltu ala Allah tawakkaltu ala sangu horengan. Ah dek picun kabeh kunyana bekal kabeh piceun geus ku hayang guguru geus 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 bae teh dinya ieu ge kumaha teu kumaha ka Allah bae cek nini atuh ge ieu urang dahar kumaha atuh amun ku Allah dibere dahar dahar ku Allah teu dibere dahar paeh paling ge. Waduh cek Hasan Basri wah ieu mah gugur tah gugur tarekat teh kos kitu lain aju tujuan tarekat sugan kebeli Avanza blow on jasa ieu tarekat-tarekat nu kuari mah teh kula terus bae ge ngomong tarekat sasar sia sasar lain kitu tarekat mah bagian ruhani ulah ngomong-ngomong norekat mah kecuali keur ngaji ngabejakeun ge supaya lalempeng bejakeun silsilana bejakeun eta teh supaya kadenge aya nu norekat-norekat kita bersama-sama kita zikir tarekat bohong teh kos kitu sasar teu beunang dibeja-beja deuleu Ki Asnawi deuleu Ki Abdul Karim deuleu Syekh Sambas dirahasiakeun kos kitu mah ka Allah bae ke waktu perang kakarak mararuncul ilmu tidinya disadapna saya dibere ieu dang tah batu dang tah cek lantah khusus jadi bom jadi bom sorangan engke di begitu dulu wow beledu kudu saurang mah dibalangkeun henteu ngabeledug beja ka kiai pan teu ngabeledug atuh batu jeung beledug eueuh salahna kieu tarekat lah teu kuat. Langsung ke guru Ki Hasan Basri di eta nini-nini maca sholawat eta lah dalail ieu jeung pe Jumat ieu pe Sabtu ieu Minggu ieu Senin kabeh bacanya di samping eta ieu baca ieu nu sejen-sejen bebas dibaca eta Sohibud Dalail teh Abu Hasan Asy-Syadzili baheulana ikeur carita kamaziahan di nini-nini maca dalail geus beres dibaca dilempengkeun deui ku nini niatna nu bener cek nini lain kitu waliullah waliatullah nini nini itu ulah sok hayang sorga-sorga acan nini mah jang ngadoana teh lamun aya harta jang kafir bae mun aya dibere sorga jang mukminin bae ai nini na ka mana ka nu nyieunna bae ka Allah kitu tah kitunya cek heuh geus lempeng si Hasan Basri langsung tet bisa nepi lah usul ilallah dites kunyana dites dites tah cai nu di sumur teh cai coba kaluhur cer jahe aja ngomong cai kula dipanggil ke anjeun dek naon cici biasa Nyoba doang, ulah sok dicoba-coba. Kulapan makhluk Allah yang kepentingan ibadah, mun dek wudu, dek junub, dek aya nginum dahaga kakara kayak sok coba-coba. Ulah nyaho teteh kecobaan kos gitu teteh kabur. Bebeja deui ka balik deui ka imah cak nini nini teh aya cai bebeja ka dieu aya murid nini takabur sia emang kunaon. Jawab. Aduh cak Hasan Basri aing kanyahoan jasa. Guys, saya mah lempengan, geura balik ka ditu cak nini nini. Geus balik geus usul Allah geus jadi wali. Jadi mujahadah, zuhud, qanaah geus aya di dinya, berangkat. Eta pas Sungai Tigris balik ke Hasan Basri aya jelema ragag di jembatan poho nyana. Iya fulan, hei ki anu eureun di luhur ka luhur teh ka handap eureun eta ge nyana reflek tah mah reflek tah mah reflek jadi henteu takabur tah mah reflek kakarak ye jelema di ditu di ka luhur teh ka handap henteu cek Hasan Basri dikamanakeun ieu jelema ieu. Ayu nyana nanya, "Eh pulang, saha ngaran?" Anu, hayang ka handap hayang ka luhur, atuh ka luhur. Ka luhur teh dikieukeun dong make curug turun ka luhur naik. Ieu lah ilmu Allah teh kos kitu. Eta urang carita di Baghdad Bandung kamari di ziarahan teh jelema-jelema kos karitu termasuk Ki Hasan Basri nu ku urang sok dihadiahan di silsilahna aya nini nini encan Rubayatul Adawiyah ulah kudu itu atuh ulama di urang bae ge mun dicaritakeun pohara jasa asal ulah asup Golkar. Ya Allah, ya Rabbi, jauh asup Golkar mah, jauh, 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 jauh. Wal bisa paling sekupi lah, sapira sekupi ngaji ka mana ieu. Tuh gitulah ya keur carita indama yastajibul ladzina yasma'una wal mauta yab'atsuhumullah wallahu a'lam.